Dari Allah juga ada perintah, wadkur rabbaka fi nafsik, ingatlah Tuhanmu dalam kalbumu, dalam jiwamu. Fi nafsik tadarru'an wa khifatan wa duna jahri minal qaul. Jadi manusia diharuskan kalbunya tidak boleh lupa kepada Allah. Dari Allah dilimpahkan kepada malak Jibril, malak itu tong malaikat nyebutna. Kana nu geus manggeus we. Nama ulama galalede di Jawa Barat ke mulai ngomong ngetesok. Jadi malak Jibril hadirin. Malah aya kiai gede di kota Sukabumi ngaji kebenaran aya anak didinya, cek beliau malak Jibril. Kenapa saya nyebut malak? Saya takut disalahkan oleh Pak Kiai Jajan. Jadi baheula ge hampir kabeh malaikat wae nyebut. Keliru, malaikat itu banyak. Kalau malak satu, kalau dua malakan. Malakun, malakani, malaikat. Itu jelema ngabring sorangan. Nya seri teh salah bener tak ngomong sarua we jeung mana nyebut malaikat Jibril teh sarua jeung nyebut Jibril hiji disebut ngabring. Mana wanu yang serikeun atuh ngadenge-ngadenge teu ngartieun lah. Saya he sorangan nu seri teh. Ilmu tah beus mahal deui wae. Pantes tuh batur anak profesor ge dararatang, anak doktor dararatang. Bapak mana ge doktor kuda kodok anu kotor. Kasinggung ya, kasinggung kudu kasinggung, teu kasinggung teu boga perasaan mana ngan kasinggung ulah punung, kasinggung ulah make bahasa Jerman wae ngomongna ieu ya baik. Ya jadi Allah memerintahkan manusia tidak boleh lupa kepada Allah. Kapan ya Allah kami harus ingat kepadamu selama kamu hidup. Keur hees keur beuntak ge teu meunang poho ripuh tah atuh abot Gusti mun bade ge mun keur beuntak abdi kudu ingat ai keur sare kumaha ingat tuh nya hayo bisa teu ngajawab tanyakeun tuh kana nyahoan mun lege ge lain lege syukur dalam mencetaknya Umar kumaha ngomong. Bayangkan kalau tidak ketemu ilmunya. Wadkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan wa duna jahri minal qaul. Ayat lain mengatakan fadhkurullaha dzikran katsira. Ayat lain mengatakan wala takunu kalladzina nasullah. Kamu tidak boleh seperti orang yang lupa, tidak boleh lupa sedetik pun kepada Allah. Sedangkan keur hees sabaraha jam ngalanggar aturan doraka tah sebab heesna poho ka Allah, maka obatnya adalah sebelum tidur kamu terus berzikir, maka tidurnya pun dinilai zikir. Nya kapanggih ilmuna sok ke pahareup-hareup di akhirat geura maneh ku Allah langsung dinilai kosong tah sakitu poe tah kosong eueusian tah ceuk maneh adeuna apa panghijeung si uwa aing beretu ayeuna mah moal patingan nuhunkeun ayeuna mah ke di ditu geura. Efek mah saya nu kana nerakana cek ada dieu lebok sia cuman. Geus. Oh, tundukkan kepala ke sebelah kiri. Tundukkan kepala ke sebelah kiri. Walaupun yang sudah, kalau sudah ditalkin sekarang talkin lagi, jangan disebut ngecas kurang enak walaupun benar. Nurun ala nur gitu. Naon cenah? Cahaya di atas cahaya, sudah punya cahaya ditambah lagi cahayanya. Saya yang mengistilahkan itu. Berarti mengecas wae nyebutna. Pejamkan mata sepenuhnya, rapatkan bibir, lipatkan lidah ke atas sedikit, rapatkan gigi, tundukkan kepala ke sebelah kiri, rapatkan dagu ke dada sebelah kiri, bidik dua jari di bawah susu kiri, bukan porno. Yang dimaksud adalah jantung. Jantung berdenyut tiada henti selama hidup. Sekali denyut jantung itu harganya miliaran. Kalau Anda bisa membuat jantung Anda berdenyut, kenapa mati? Kenapa orang yang kamu cintai mati? Kenapa orang yang kamu sayangi mati? Karena kita tidak bisa membuat denyut jantung. Jadi denyut jantung miliaran harganya. Gunakanlah ibadah kepada Allah dengan cara mengingat Allah. Kudu sholat salilana ribu,
maca Quran salilana ripuh, zikir jahar terus menerus. Repot juga, kita perlu komunikasi dengan orang, perlu dagang, perlu tani, perlu ngurus jabatan dan lain-lain. Ada ilmunya ya ini. Allah di jantung, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, dak plek dak plek dak plek dak plek. Nah, jantung teh gitu dak plek dak plek. Saya diperiksa di Harapan Kita, saya lihat kerja jantung saya di USG bolak-balik, nyurucut panon kuring Gusti. Denyut jantung bukan hanya sebatas dipompa oleh angin, tapi terkait dengan putaran bintang. Satu orang manusia terkait dengan 1000 juta bintang, 1 miliar bintang yang berputar ke kiri terus. Tak jantung aina di belah kenca, klek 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 klek. Henteu heureuy. Bintang-bintang bukan bintang kecil di langit yang biru, itu lagu TK itu anak-anak TK. Geus kolot, geus dewasa masih kena bintang kecil di langit yang biru. Bukan bintang kecil, bintang besar dilihat dari jauh kelihatannya kecil, makhluk Allah, mesin Allah untuk hidup manusia. Bisa ngomong, bisa bentah, bisa mendengar, bisa bicara, bisa bergerak. Itu terkait dengan mesin bintang-bintang. Wan najmi idza hawa la uqsimu bimawaqi'in nujum. Ieu mah maham Qur'an. Allahu Allah, Allahu Allah. Semua planet bergeser ke kiri, tidak ada yang ke kanan. Sama dengan manusia lahir dari perut ibu, dia spiral ke kiri. Sama dengan orang tawaf sekarang di Mekah sedang tawaf berputar ke kiri. Namun orang bareng wilayah kiri, orang di Esi, sama dengan kita ikut tawaf di sana. Allahu Allah secara prinsip. Lain berarti itu kudu ngilu tawaf ka ditu engke mun aya duitna. Allahu Allah, Allahu Allah. Apa manfaatnya zikir? Antara lain, saat ini manusia di dunia sedang stres, sedang tegang, bahkan depresi. Di Amerika banyak orang yang menjatuhkan diri dari jembatan tinggi untuk bunuh diri padahal mereka sarjana. Di Jepang, di mana-mana, di Indonesia termasuk. Ada apa orang setegang ini? Karena berat menghadapi kehidupan. Ada orang bakar diri, ada orang gantung diri karena berat menghadapi kehidupan. Jangankan untuk kepentingan menyekolahkan anak ke tingkat tinggi, untuk makan aja sulit. Pagi sore bingung besok makan apa, besok makan atau tidak, bagaimana biaya anak sekolah, bagaimana perumahan, bagaimana kendaraan. Pertanyaan numpuk di otak. Allah sudah memberikan jalan. La in syakartum lazidannakum. Syukuri yang ada. Silakan berupaya mencari yang belum ada, tapi syukuri yang ada. Banyak orang menggerutu karena merasa belum punya uang banyak. Rumah bagus, mobil mewah, tanah luas, pangkat tinggi. Padahal mata dengan melihatnya berapa miliar harganya, telinga dengan mendengarnya, hidung dengan penciumannya, lidah dengan rasanya. Allah, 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 Allah. Ya mah lain kesenian ucuh, ya mah hakikat bager, ya mah ilmu musalsalah. Lain kegiatan renungan suci kos di pramuka, sekadar lelewehan lah. Saya tidak merendahkan, saya orang pramuka Pak, tapi ini hakikat yang dilakukan oleh Rasulullah kepada para sahabat di bawah zikir. Allah, Allah. Anda sedang kontak, berkomunikasi dengan Allah. Terima kasih ya Allah, saya diberi mata berapa miliar harganya ya Rabbi. Mata dengan melihatnya, hidung dengan penciumannya, lidah dengan rasanya, matahari menyinari setiap hari. Berapa miliar kalau kita menyewanya? Lampu segede gitu, sabaraha miliar pun nyewa. Berang puting awah. Yang disebutkan siang bukan tidak ada matahari, terhalang oleh bumi karena buminya berputar. Kalau kita panas terus, kita bisa meleleh. Dingin terus, kita bisa beku. Karena itu diatur oleh Allah, diputar ku Allah. Ya bumi muter ku Allah ucuk. Wan nahari idza tajalla. Dipakai sumpah ku Allah, wal laili idza yaghsha.
malam dan siang dipakai sumpah, kunaon dipakai sumpah, sabab nu bisa ngan aing nu bisa. Sia teu nyaho hargana. Berang dipakai teu ecrek, penting dipakai teu bener. Allah, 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 Allah. Terima kasih ya Allah. Sering-sering mengungkap nikmat dari Allah kepada Allah. Wa amma bi nikmati rabbika hadis. Wa ngarasakeun bager, saya merasakan. Anda ketemu saya tahun 80, maka Anda ketemu dengan muallim jajan, muallim sangsara di Sukabumi daang sore henteu isuk baju hijau lesot mandi. Jangankan menjamu orang ribuan seperti begini, makan sendiri saja saya sulit. Umi harus menjadi pedagang bubur. Umi harus bikin besek untuk dijual, saya cari makan. Maka saya mengamalkan ini dengan sholawat, dengan Quran, dengan zikir. Nuhu yang sudah diberikan oleh Allah, dinuhunkan ke Allah. Maka tenanglah kita, hilanglah tegang, hilanglah stres. Yang muncul adalah senyum. Kita bekerja, berangkat ke kebun, atau menjadi pemulung, atau menjadi tukang cuci, atau menjadi kuli, jadi apapun, nikmati, senyum. Karena kalau itu tidak dinikmati, muncul serakah. Muncul serakah, itulah yang menjadi korupsi, yang menjadi mengambil barang orang, curanmor dan lain sebagainya. Tak iya ucu ilmu na iya adalah dihantam ke celina ku pidato, ai pidato na seserian wungkul cacalabakan amak-amakan najihan batur ngagoreng batur na naon. Allah, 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 Allahu Allah. Allah maha dekat nak. Kalau Anda mengatakan dia di atas sana, jangan terlalu masuk dalam kalbu, itu basa-basi. Dia di atas sana artinya, maksudnya Allah maha tinggi, bukan Allah di atas. Depan, belakang, kanan, kiri, luar, dalam, kita dicakup oleh Allah. Allah lebih dekat daripada otot leher kita sendiri. Allah lebih dekat daripada mata kita sendiri. Anda mengatakan tidak begitu, murtadlah Anda, lepas iman Anda. Karena Allah sudah secara tekstual menyatakan bahwa manusia sangat dekat dengan Allah, semua makhluk sangat dekat dengan Allah. Allah maha pengasih, maha penyayang, Allah maha pengampun. Deketan Allah ku sorangan, tong hayo he ngagi dikadukun. Mun aya keperluan yang tadi doakeun ka batur rek kosongan teu bisa. Silakan minta doa sama orang lain, sekedar doa tambahan. Orang lain juga mendoakan karena duit. Ngeus abring-abringan kalau ditutup raruguh, muli jimat, muli segala rupa. Saya tidak anti, jangan tersinggung Anda yang profesinya begitu. Ikhlas, ikhlas. Allahu Allah, Allahu Allah. Azimat ada dalam ilmu Islam, tapi menyampaikannya harus dengan keikhlasan. Kenapa azimah jadi kurang barokah? Karena orang bikin azimahnya juga karena uang. Aya kitabna si uang ge boga, geus ngalah tamat saya. Ieu heula ieu jelema cenah takwa heula, ieu mah cenah takwa. Budak-budak buah cau tangkalna teu diurus, hasilnya cacauan. Urus tangkal cau buah mah di sorangan, urus takwa. Kiai Haji Wahid Hasim sebagai salah seorang penyusun Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45 menetapkan bahwa pertama adalah ketuhanan yang Maha Esa. Menjelma ngarti kabeh kuduna ngabring ke ahli tarekat bager. Yang jadi insan Pancasilais tapi ngajauhan ahli ruhania, ngajauhan ahli ketuhananan, rek di mana? Da kudu ngolah ku sorangan ulah diolah batur hirup. Allah, Allah, Allah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Malak Jibril akan datang mencabut nyawa kita, silakan ya Allah, siang ataupun malam. Masih muda atau sudah tua, sedang miskin atau nanti sudah kaya, silahkan ya Allah, kami tidak akan mempertahankannya karena ini milikmu, hakmu. Adapun kami memohon panjang umur itu karena diperintahkan berdoa. Yang kami pikirkan bukan soal kapan kami mati, yang kami pikirkan roh keluar dari badan akan bergabung dengan siapa. Kami takut roh kami digabungkan dengan Fir'aun, roh kami digabungkan dengan Namrud, roh kami digabungkan dengan Abu Jahal, Abu Lahab. Kami ingin bersama kekasihmu Rasulullah Sayyidina Muhammad.
Dan kami tahu bagaimanapun kami ingin bergabung dengan beliau, tapi kami di sini waktu hidup tidak mau bergabung dengan ajaran beliau, maka kami tidak akan bergabung dengan beliau. Kami ingin mampu berjuang untuk menjadi manusia yang itba, mengikuti jejak beliau. Allah, Allah, Allah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Al-Fatihah. Amin ya Rabbal. Mau bertanya bukan untuk sombong, aya manfaatnya. Kita hidup jadi capek ketika kita hanya merengek, merintih menghadapi kehidupan. Capek. Dengan zikir, ala bidzikrillahi tatmainnul. Hanya pembahasan zikir di Indonesia, di Sukabumi banyak dibahas bukan oleh ahli zikir. Di Indonesia, di Malaysia, di Singapura, di Thailand, di Filipina, kebanyakan menganggap zikir adalah baca-bacaan. Rujuklah kepada Azkar An-Nawawi, kitab Azkar An-Nawawi, kitab yang menjelaskan zikir-zikir yang disusun oleh seorang alim besar, seorang mujtahid fatwa di dalam fikih, yaitu Imam Nawawi. Bukan Syekh Nawawi, Imam Nawawi, beda dengan Syekh Nawawi. Syekh Nawawi alim besar, tapi tidak setingkat dengan Imam Nawawi. Sebenarnya bukan Nawawi itu bukan nama, tapi nama daerah. Orang Nawa, maka dia Nawawiyun. Orang Jawa, Jawiyun. Ya, mahwa dzikru, apa itu zikir? Zikir adalah segala aktivitas seorang manusia yang menuju ridho Allah. Itu apa namanya? Jadi kullu syai'in yuwassilu liridho illahi bahwa grahe. Di Sukabumi loba ahli zikir banyak, karena sudah bertarekat belum bertarekat itu bisa disebut ahli zikir. Orang ini belum bertarekat tapi dia suka sholat zikir. Dia suka infak, suka sedekah, zikir. Dia suka tolong menolong, zikir. Menghormati orang tua, zikir. Menghormati guru, zikir. Sayang anak, zikir. Gerak moal boga musuh mana? Wah 22 tahun khidmat di Suryalaya di tahun 80 ayeuna geus 2013 23 tahun. Alhamdulillah can pernah boga musuh. Sebab menerangkeun zikir tara ngagul-ngagul dikir sorangan, ngajejeleh batur, nganggap batur tara zikir kade. Karena itu saya oleh banyak orang dijuluki medium. Aya nu nyebut katalisator, pemersatu. Kemarin acara di sini tadi ngajeblakeun nih. Sebab saya tahu di Sukabumi banyak kelompok-kelompok kekuatan dakwah, kekuatan pembinaan umat, tapi tidak kena ngahiji. NU, guru NU, Muhammadiyah, Persis, Tabligh, tarekat, tidak kena ngahiji. Kita kumpulkan ijtima. Ayo main bola, tong sorangan, ya. Capek, kudu 11 orang operan genah bola ke sisi ayah halap, ke kenca ayah halap kiri, ke tengah ayah gelandang, oper ke hareup ayah striker kanan kiri. Tuh bola kana gawang tewak ku kiper, hayang rame pasang tukang surak di sisi genah ya. Hayu orang babarengan sarare geus langeus. Bagaimanapun Al-Quran sudah menyatakan kullu hizbin bima ladaihim parihun. Salah satu penyebab Islam jadi lemah di muka bumi adalah karena kelompok-kelompok merasa bangga dengan kemampuannya masing-masing. Saya sudah katakan kemarin, contohnya lidi kalau satu, ya diantara manfaatnya tusuk sate, tusuk cilok, jugil cohil, nyepet budak paling enggak. Tapi kalau di depan ada sampah 1 ton, bisakah dengan 1 lidi?
jangankan 1 ton, 10 kilo aja nggak bisa. Tetapi lidi 100, 200, 300 lidi diikat, jadilah dia sapu yang mampu membersihkan. Wahai kelompok-kelompok di Sukabumi, di Jawa Barat, di Indonesia, bersatulah. Beda-beda sedikit nggak apa-apa. Sepak bola pun nggak harus sama kumis, nggak harus sama badannya. Gonjales jangkung gede beri bule, si Okto letik beri hidung, rek ngoper untuk kia bule terus mau ngoper kadinya beda. Kata si Gonjales tersep sia lemet awakna. Nyawa tulus main bola gitu. Di orang terlalu mementingkan gitu. Oh, teu saikhwan, itu saikhwan. Tahu imah-imah ikhwan ajengan, imah-imah lain. Itu bahasa apa itu? Kalau mau ditambah, ini ikhwan torikot dengan kita, yang ini ikhwan sesama Islam gitu ngomong. Tapi eta mah lain Islam ajengan, ikhwan sesama bangsa Indonesia. Ketemu orang bule bari kafir, ikhwan sesama manusia. Mantak disebutkan ukhuwah Islamiyah, persaudaraan sesama muslim. Beda golongan kan baik. Si imam kunut, si imam henteu geus tong gandeng. Teresep si eta jadi imam, maneh atuh jadi imam. Kita batur mungun ngamakmum ka orang, maneh jadi makmum. Imamna teu kunut, itu ruku, maneh ngangkat tangan heula sagedeung. Pan ketinggalan, antepan heulaanan, berik di sujud kedua gancakeun nepi. Ente mah. Pikirna pikir macet sih Sukabumi mah kacampuran di jen kerajaan ilmu pikir. Pikir mah fleksibel Pak. Ternyata imam kunut sedang orang tara. Naon hesena tinggal cicing. Tong amin kali ngebadu deh. Banyak saudara kira yang tidak suka qobliyah Jum'ah salat, batur narangtung manehna cicing. Kan baik mah maneh. Geus tong jadi riweuh ku soal perbedaan. Saya bikin statement untuk Sukabumi dan sangat disanjung oleh Pak Gubernur. Bersatu dalam akidah, toleransi dalam khilafiyah, berjamaah dalam ibadah. Sukabumi nu boga cu. Mantak anak ngaberebet ki menang wae penghargaan sia tong sirik manehnya. Boga sabaraha penghargaan ti gubernur? Encannya kena berarti maneh can pati hargaan. Sorry ya, sok tegeuna ngomong ana mah. Arah teh somong hirup. Aya tuh cu. Bersatu dalam akidah. Istilah Pak Haji Dudung mah marobuka, siapa Tuhanmu? Allah. Tuhan Allah keneh mah tuh dulur. Waman nabiyuka takunaon jeung Ahmadiyah urang jadi beda. Man nabiyuka jadi rada beda. Kuduna man nabiyuka Nabi Muhammad eta Mirja Gulam tah hampura we jeung eta mah. Wawuh mah wawuh kitu. Da dulur keneh sanagara ngan sabenerna mah teu saagama. Kalau majelis ulama sudah menentukan bukan muslim. Bukan wa ma kiblatuka, apa kiblatmu? Ka'bah. Kecuali lamun Ka'bahna geus pindah ka Tokyo. Geus teh mah teu bisa nyambung jeung eta mah dina bab agama. Ari Ka'bahna eta keneh mah tong jadi riweuh. Tuh nya eta teh ajengan kumaha geuning pemikiran dia. Apa dina tambeh? Akur jeung batur-batur tapi ulah sanajan jeung sajen sebab tunggal turun nanti maneh mah dibaca kaidah persatuan tapi hirup mung bersatu. Boro-boro jeung nu beda golongan di lingkungan sorangan masih kena resep pasea. Resep pasea teh tina perebutan kekuasaan. Lamun jelema na otakna nu hayangna kekuasaan susah diomikeun apa? Susah diomikeun. Baik, alhamdulillah. Gitunya. Di dalam berislam kita sudah diberi prem oleh Allah. Tidak bosan saya sampaikan tentang ini sebab ini kata kunci. Seperti halna salirat teu bosan ngadaang sangu he. Mun aya ngomong Kang teu bosan teh sabaraha poe ngadaang sangu teh
karek 30 tahun aja. Isuk-isuk goreng pisang beak 3, lepet 2, puding 3, sedang can. Sebab budaya nu disebut makan di urang mah kudu ngadaang. Sama saja dengan bicara takwa. Setiap Jumat takwa itu diomongkeun dina khutbah. Naon sababna? Makanan pokok. Seperti ajengan jajan rek ngaji di mana wae selalu menyampaikan iman, Islam, ihsan. Kenapa? Sebab itu rukun utama agama. Ada rukun Islam, ada rukun agama Islam. Sabaraha rukun Islam? 1, 2, 3, 4, 5. Sabaraha rukun agama Islam? 1, 2, 3. Tiraha maneh lancar ditanya gitu. Jujur lah sanes ulin ka dia. Kamari nama giung kene itu rukun Islam, rukun agama Islam. Cesena wat rukun Islam. Ya, dasarna hadis sahih. Ku ana masuk disebut hadis giung, naon sababna disebut qudsi lain, disebut hadis biasa lain. Hadis qudsi ti Gusti Allah, tapi langsung melalui malak Jibril, orsinil teksna redaksina langsung gitu qudsi jadina. Hadis iman, Islam, ihsan sebenarnya langsung dari Allah tapi pakai bahasa manusia jadi lain qudsi. Kalau di dalam kitab Sahih Bukhari riwayatnya dari Abu Hurairah yang menerima dari Rasulnya. Abi Hurairah khodim cing resep jadi khodim ulama teh ya katingalina di orang tepeti resep deket jeung ulama komo jeung ajengan jajan mah mineng nitah jeung sok nyarekan wae tepeti hayang di kebutuhan teh kana ilmuna we cenah dititahna mah embung. Pangersa Abah berapa puluh khodimnya jalmi nu merekat di Sukabumi, Bah Anta, Bah Wiranta, keluarga Pak Nih dulu masrahkeun diri we. Bah ieu abdi hoyong hidmah lain sapoe 2 poe saumur hirup. Imah gede ka Mekah bisa ngahodaman waliullah cing resepnya ngahodaman ulama punten ya. Pangersa Abuya Haji Ade, pangersa Ama Haji Ade, Kang Oman dan lain-lain ka anak ge loba nu sok nu ngahidmah ridho tadi kuliahan tadi naon aya nu saminggu sakali datang, sabulan sakali datang di Suryalaya saha nu bebersih urang Tegal ridho we bebersih tadi kuliahan teh naon. Alhamdulillah urang Sukabumi macan aya nu daekeun di Suryalaya glamor Sukabumi. Salah satu daerah anu masyarakatna glamor Sukabumi di mana kanyahoanana tina HP. Saya ngaprak jalan selatan di Bandung, Tasik, terus Kebumen dan lain sebagainya tika Jogja baretoman yangan menara HP sulit. Sukabumi mah di Tegal buleud rajeg nurek ngarit HP nu kuling ngoret di ini lebah gitu nama halus lah halus. Tah hadisna tuh kalau dalam Muslim Sahih Muslim di Sayyidina Umar radhiyallahu an mertua Rasulullah khalifah kedua kalimatnya panjang baca aku sararea bismillahirrahmanirrahim breng loba nu balem kunaon teh maca sararea gunul boro-boro nu gunul nu gondrong ge harare sih ya sudah tuh. Inilah disebutnya ummul hadis, induk hadis. Semua Al-Quran 6.666 ayat menurut salah satu pendapat
Yang banyak diikuti adalah 6.000 sekian. Ada yang mengatakan tidak 6.664 tapi 6.400. Hegae ari geus ngitung mah teu kudu jadi riweuh nyanyalahkeun batur nu kapanggih ku maneh sakitu gitu. Nu disebutkeun 6.660 lain gagabah. Syekh Haqi An-Nazili ya, lihat di dalam Khazinatul Asrar, kitab hikmat anu di Sukabumi mah di Jawa Barat, kitab hikmatnya dicokot jimatna wungkul, ari ibadah nama dihandap henteu aing nyaho sia dihandap nama bab ibadahna teu pati dibuka gitu ajimatna. Ayat kursi 5555 88 10 kita jangan bisa ngomong gitu. Apa sih tukang nu kitu tadina ayeuna dipiceun jangan henteu dituna da sok perlu sekali-kali mah. Incu ana malam kamari cerik wae sabubuting dibuka Khazinatul Asrar neangan azimah al-masru lamun budak aya gangguan tulis nu kitu tuna na bantal pindah deui ti kamari itu ka dieu rerep budakna. Islam kene eta oge anu goreng patut teh naon euy urang yakin kanu kitu jadi goreng ibadah eta ujun lain salah ilmu hikmahna tapi akidahna. Alhamdulillah orang enak sih buat Jumat teu salat ge ka insyaallah rezeki maloba cenah. Itunya saudaraku ya, saya tidak anti terhadap ilmunya. Santri Panguragan, santri Salaeri, santri Jamudipa. Maka dijadikan menjadi gambar tripod. Naon cenah? Rukun Islam berapa? Rukun agama Islam sekali lagi ternyata di Asia Tenggara yang populer cuma dua, iman Islam. Ini pakai ilmu penelitian. Selain saya Kiai Gober, Kiai Nusok memakai androk cek nu tersep mah pakai samping kunaon jangan resep pakai samping. Alhamdulillah eueuh nu sereg samping mah tiba heula modelna kieu we goblok. Geus lah eta mah dalil ulama NU sok disasamping gitu. Geus. Baik. Selain saya orang Salafiyah, kebenaran saya juga diakui sebagai akademisi. Orang kampus. Malah jadi tukang mapatahan para guru besar. Tong amaknya da kumatung. Mun maneh nu dionangna geura. Tuh, ini apa? Kaki kamera, kakinya berapa? Coba patahkan satu, roboh dia. Sejak penjajahan Katolik Portugis, sejak penjajahan apa itu Protestan Belanda. Jangan jajan itu wani ngomong gitu gagabah ente gagabah dalin cek anak cek Profesor Dr. Ahmad Mansur Surya Nagara tos meser buku yencan lantaran duitnya biaku udud jeung biaku jajan baca udud matarangan jajan beki pek wae ai hayang-hayang teuing udud anak teu wani sungang singgung baca jajan cing sadiakeun sabulan sakali teh keur meuli buku supaya nyaho. Kita seakan-akan ditipu dari dulu. Penjajah itu hanya menjajah ekonomi, padahal penjajah itu perintah Vatikan itu. Perintah Vatikan. Islam geus asup tuh euy ka Hindia belakang, disebutna urang teh Hindia belakang. Brik euy. Mau duit cing loba, mau bedil. Ka ditu. Jadilah penjajahan. Islam 3 dipatahkan satu, yang populer hanya 2. Buktinya kalau kita mohon doa, kita sering mengatakan Kiai mohon doa untuk saya dan keluarga semoga dikuatkan iman. Hijri tara disebut ihsan. Sok enak ngomong kasih wa Bismillahirrahmanirrahim. Wa nyuhunkeun doa untuk saya dan keluarga semoga dikuatkan. Aduh, tirah ngomong gitu. Mimitian sebarkeun. Itu
perlawanan penjajahan itu. Yang pulang baru Belanda, jelemana, sistemnya masih bercokol. Barang daang bari nangtung mana tete sunnah Hulandia. Sunnah Hulan. Puntennya termasuk saya. Aya keroncong di orang. Aya nanti mana eta asalna ti Portugis. Ya. Baheula mah di urang mah eta we gamelan gedang pencak. Geus lain soal nu kituna. Tuh. Iman Islam. Kenapa ihsan ini seakan tersisih? Sengaja oleh pihak luar Islam dipisahkan agar umat Islam itu biarkan imannya kuat, Islamnya kuat, tapi ihsannya jangan berfungsi. Sebab kalau ihsan berfungsi, maka dia akan menjadi muhsin. Ahsana yusinu bahwa wallahu yuhibbul ning tak bisa ngadalil maneh ngan teu bisa nyambungkeunana mah dalil eta namanya nyahoan kaitan jeung isana nyambungkeunana da can profesional Pak ku teu geunah eta wajna nya bade teh geus laku kanu bodoh titah pidato hareupeun para dosen namanya beblek-blek. Sorry ya, sok-sok urang tingkatkeun latihan di dieu geura. Saya latih Anda teu kudu mayar. Tuh geunah nanti jeung tempat sadia. Dahar ke sadia tinggal daekna latih 3 poe gemleng naik ini jadi petinju yang profesional tapi buka pelatih paling tetepnya gelutna di bibir toko benjol mineng tara jadi juara. Baru ke pelatih can hayang boga pelatih hayang gratis hayang mayar bergengsi ternyata pelatihnya ridon syukur. Mau saya sodorkan pelatih, mau yang level regional, nasional, internasional. Daek dilatih ku ana. Ayo nama ngomongnya, sok tiap menjelang manakib 3 poe waktu sadiakeun. Anu dikir kenu latihan dakwah kana kitab kuning jeung segala rupa. Sok ku ana disadiakeun 3 poe eta mah. Bukan hanya aurat zikir saja, anu aurat karena zikir, aurat karena rizki. Itu pantarekat mah tuh menang udag-udag rizki cek saha. Ai salat ibadah lain, ibadah penting, ibadah tidak penting, ibadah utama, ibadah pelengkap. Dalam salat ada mohon rizki enggak? Coba katakan warzuqni. Salat wae teu lepas tina warzuqni. Rabbi firli itu ya Allah ampuni saya diampura naon warhamni Gusti cingnya ka abdinya komo pan maneh teh menangian urang bae naon deui wajburni Gusti amal abdi loba salahna pangnamalan keune siap aing jadi tamal ban heuh namalan amal siap wajib naon deui warpani Gusti abdi teh darajat hayang naik komo ditaekeunnya abdi teh kenaik mungkin maneh masih jadi kuli bangunan tapi mulia nu disebutkeun naik darajat teh lain poe ieu jadi kuli isukan jadi pemborong teh lanan. Yang disebutkan mulia di hadapan Allah adalah takwa. Tepira tukang manggul tapi tukang manggul soleh eta ngaranna luhur darajat. Buktina hese nganggur loba nu make resep lah gawe kasih eta teh cenah ikhlas jelemana ridho jelemana teu hitungan tuh nya jadi ustad mulia warpani abdi menganukur jadi pemulung Pak. Pemulung itu di satu pihak membantu pemerintah dalam kebersihan, di lain pihak lapangan kerja. Arsukannya karena warpani subkanya karena warpani kade bisa lah Pak ulaku emosi eta na nganileuna warpani teh kitu nya tapi aya make zukni fiil isim madi mudhari amar naon papilna ro ain fiil
zai lam fi'il qaf masdarna rizkun kuliun jujiun juk mantek kuliun tuh ai make ilmu mas teh warjuk nike brai we warjuk teh fi'il amar tina razaqo teh masdarna teh rizkun teh ditinjau ku ilmu mantek kuliun hartina kuliun teh masuk kepada semua jujujnya banyak, maka lamun dipanjangkeun cek urang ka Gusti warzukni Gusti beas ai panya teh salat mah teu kuat kait jeung beas nya pasta ini bisa beri naon di hitung anu mah kumaneh bisa langsung ajangan makan mobil warjuk nih kayaknya mobil nanti bojo ducan boga iya nanti androk yang temen tuh make androk ngalangkang mana telak-telak kudu can boga pan menikos sniper jago tembak nanti rokok hege lah dah kasup kene nanti itu mana make begong kolor atuh situ jadi lebat wa kolor karena sholat masuk itu kaos kutang BH anu segitiga nanti imah tanah sawah apa pesawat terbang, kereta api, helikopter gitu wah gitu jadi ulah disebut-sebut jadi lingkungan ajangan jadi tersebut tahabbud dunya ajangan jadi naon mobil loba-loba teuing hor keperluan mana sarojeng urang teh beda naon itu imah gede-gede teuing lamun leutik rek di mana maneh lu mana kibat kurang keneh ya tambahan deui entang sok ngukur anakku ente da keperluanana beda maneh mah semah nage 3 teh sabulan sakali nu nagih gitu guys maneh nage nyumput lah bejakeun eueuh gitu nggak ingat apal watak jelema mah warjuki matak tong sok kagok cing getol salat peuting sajabati sholat fardu awal waktu berjamaah sing getol sholat usahakan tong ayak peuting kosong tina tahajud pernah tinggalin tahajud dalam seminggu berapa malam memangnya seminggu berapa malam jadi sisanya berapa ya kene nu geus manggeus we ieu kudu dikorehkeun ya lamun teu dikorehkeun malam ieu macet saumur-umur. Ada 2 ilustrasi, 2 filosofi yang perlu dipahami. Rek ngala jamu na lair kudu make gantar benang jamu gantar na dialungkeun coba ngomong cerdas pada Ramil ya masyarakat pada Ramil tu aja nganti Pangandaran tuh saun tuh orang Subang orang Purwakarta itu loba orang mana-mana kak di Banten aya di Jakarta aya seberapa provinsi nu hadir di Riau aya alhamdulillah no balik teh suka teh urang ngomong aduh hek teu bisa bahasa Sunda euy ngambil jambunya lair jambunya jauh lair mah jauh terpaksa pakai galah jambunya didapatkan galahnya dibuang seperti itulah umat Islam Asia Tenggara termasuk Indonesia tahajudnya itu tahajud galah kalau ada keperluan keinginan sakit hati getol tahajud ini getol tahajud teh imah can boga imah mitoha galak diparengkeun dikabul ku Allah aya jalan tika bisa boga imah
Kang kumaha tahajud? Alhamdulillah prek we da imahna ge geus boga. Jadi hati terbuka kendaraan init-initan kemana-mana, alhamdulillah dikabul ku Allah. Tak prek tahajudna, sebab tahajudna tahajud gantar. Halus goreng dibanding jeung nu tara pisan mah halus. Ulah sok ngaku goreng batur. Ngan ari kitu teh bager eta nikmat anu dibikeun ku Allah teh sering hilang lagi, cepet lagi hilang. Sebenarnya mensyukuri itu mengikat nikmat. Jadi kalau nikmat ingin tidak lepas dari kamu, bahkan bertambah, syukuri. Siapa orang yang mendapatkan nikmat tidak disyukuri sampai dengan ia ingin melepaskan nikmat itu. Hati-hati, ini filosofi luar biasa dari Rasulullah. Ayo orang malah menggas benang asal mau lepas daya. Mantap gagabah we kana ibadah lepas daya. Oh lu. Baik. Oh kitu geuninganan. Tahajud kan gantar. Ayeuna kumaha atuh tahajud syukur. Tahajud maneh terek naon? Imah geus gede, mobil geus loba, ka Mekah Minang, pakaian aralus, sawah lega, segala rupa banyak. Kenapa kamu rajin sholat malam? Pengen syukur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manusia yang paling mulia. Tapi kalau ibadah, kalau sholat sampai bengkak kakinya. Ibu Aisyah bertanya, ya Rasulullah, untuk apa engkau sholat banyak-banyak sampai bengkak kakimu? Padahal engkau sudah diampuni oleh Allah. Kalaupun ada dosa, apalagi engkau tidak punya dosa. Engkau manusia yang sangat dekat dengan Allah, sudah dijamin selamat oleh Allah. Buat apa banyak-banyak sholat ya Rasulullah? Afala uhibbu an akuna abdan syakura. Aku ingin menjadi hamba yang syukur. Sing tepa amin. Sing tepa kanu ngomong jeung kanu ngadenge. Da termasuk anu belum bentuk depan anak ngan maneh leuwih. Eta masuk aya buntutan da mau balik mah tukang silat letah pan. Siap? Ada niat? Yang kedua, ibu leungit emas dikorehan lantarannya teka panggih peuting teangan beurang. Ciri naon tah? Cirinya kana naon? Suka ada bolongnya. Bagaimanapun yang namanya manusia, mungkin tadi malam ronda malam meleknya agak lama, maka tahajud jadi kaliwat. Kumaha carana tamal gancangan ku salat mutlak. Penting tadi orang tinggalin tahajud, aduh aing leungit emas diteangan ku saya. Kumaha carana? Salat we teu niat tahajud, ngagantian salat sore. Ku Allah dinilai bener sianya. Sering-sering begitu nanti Allah menilai. Karena itu aku berikan hidayah kepadamu. Maneh mah teu kudu capek ge hideung engkena. Jadi si horeng menang hidayah teu kudu berjuang heula. Salah satu bukti orang yang sayang tadi malam ketinggalan, paginya ditamal, bisa jadi duhana jadi loba. Napa Kang? Ku salat duha 8 masih kena ditambah kene wae. Namal puting tadi euy teu tahajud. Pernah namal tahajud? Bener eueuhnya kurang kasih sayang, Bu. Hilang emas tidak dicari. Ini menunjukkan dia kurang tidak sayang terhadap barang itu. Hilang sholat tadi malam tadi tamal isukna, menunjukkan dia dianggap lewat aja. Kenelah dan ke puting aya di puting liwat deui. Paham dulur? Ih sok hayang ditah ngacung we anu mah teh bisi ria lah entok. Angkat tangan nukum si tinggalun tahajud. Nu teu ngangkat tangan berarti tara tinggalun gitu. Jadi ngalobaan nu ngangkat. Maaf, tidak bermaksud ujubria. Maaf, Allah memerintahkan untuk bersyukur. Angkat tangan yang setiap malamnya selalu ada tahajud,
kecuali gangguan yang sangat berat, sakit keras dan lain sebagainya, angkat tangan. Tak gening ada di itu aja. Lain ujub, pek wae ngomong kieu mah hareupeun dina majelis kieu. Usahakan ya, usahakan, amin. Anta budallaha ka'annaka tara fa illam takun tara fa innahu. Kenapa ihsan menjadi lepas, copot dari umat Islam dunia termasuk Asia Tenggara? Karena ada dua sebab. Tuh, ayo make ilmu mak bijil dua sebab. Tina kitab naon? Kitab benang ana we da ana mah geus berwenang nyieun kitab. Ieu maneh. Ya, ieu mah kitab teh kudu ti Arab di ditu. Kudu mancung. Penyusun kitab teh loba nu demes tahu. Ai mampuheun otakna. Ya, nu disebut karya ilmiah saja bati menang mah. Karena diteliti, oh iya penyebabnya dua. Ihsan kenapa lepas dari umat Islam? Yang pertama, karena ada grand skenario dari pihak yang memusuhi Islam agar umat Islam ini lepas dari ihsan, karena telah dirasakan ketika penjajahan di Indonesia, orang-orang yang sulit ditaklukkan adalah para wali. Tidak ada komusnya, ada wali yang pro Belanda dulu. Yang terkadang pro Belanda adalah sultan. Orang Islam punya jabatan, tapi hatinya tidak tangguh. Itu yang menjadi pengkhianat negara, pengkhianat bangsa dulu. Pangeran Diponegoro diundang oleh gubernur Belanda, disediakan minuman yang enak-enak, termasuk minuman keras. Bagaimana beliau sikapnya terhadap si Belanda? Padahal dibibitaan dengan uang dan segala macam. Banyak yang belok berpihak pada Belanda. Diponegoro diambillah minuman keras. Sebloknya kan banget Belanda. Hati-hati, kiai-kiai anu boga jiwa juang, anu militan, mal galuang galeong hirupna. Jima asal mangih duit paduli ting ti jelema nu rek ngaruksak, ngagayem mah. Teu bernilai jelema kitu. Ajan sorbanna 3 meter ge kana. Ya. Siapa lagi? Pangeran Santri. Dari mana beliau? Dari kerajaan Surakarta, sang pangeran calon raja. Tapi tidak mau berpihak kepada Belanda, maka beliau berkelana jalan kaki sampai ke Sukabumi, ke kaki Gunung Salak, dan beliau wafat di sana. Alhamdulillah, kitab panduannya aya di urang. Alhamdulillah, banyak Pak. Siapa lagi? Pasukan-pasukan Mataram dari Yogyakarta. Pak burisat kemana-mana, antara lain ke Sukabumi. Siapa diantaranya? Yang Kutawesi itu Ustadz Ejan lebih hafal daripada saya. Banyak. Nggak sejarah can ke yang Kutawesi. Kalau anda lewat ke Jalan Veteran sebelum madrasah dulu STAI, sekarang Juwaini di situ. Aya makam, prihatin. Makam nangis dibuburugan sampah basok. Sebab orang Sukabumi mah Wahabi anti, ahli sunnah kedua. Syariatna ku tim ana ta dibenahan deui, jadi siga makam deui. Sebab menurut sejarah dia salah seorang yang menyebarkan Islam di Sukabumi. Beliau adalah prajurit Mataram. Syekh Mursyid, di mana makamna ta dekat Grand City, dekat Pergi Disco. Grand City di Jalan Gunung Parang, sebelah wetan aya tangkal Kamboja loba makam itu Syekh Mursyid itu. Insyaallah waliyun min auliyaillah. Hajarhan euy kadinya geura. Ngan hese asup kadinya sabab kudu ngaliwatan imah batur. Syekh Ibrahim, di mana makamnya? Belakang Bank Mandiri. Sukabumi teh gudang 125 makom para mujahidin nu ngislamkeun. Bagaimana di Sukabumi ada 2,5 juta umat Islam kalau dulunya tidak ada yang mengislamkan, saudaraku? Iya maneh menang. Mungkin di antara anak-anak Allah diberi barokah karena saya menghormati leluhur.
Yuma ai kawali songo ka mana meuni jarah abring-abringan puluhan bos. Ka Banten puluhan bos anu na cukang irung nu gede jasa nang islamkeun urang diliwatan. Hirup pendejang 3 bulan sekali lah kita jamaah manakib atau jamaah majelis taklim Az-Zainiyah orang sama-sama ngabring ziarah 3 bulan sekali. Ke sekali-kali mungkin menjelang manakiban nugas daratan ka dieu bring urang ziarah ka luluhur-luluhur Sukabumi. Tuhnya siap ai geus kaharti mah. Bener euy. Urang teh ka mana-mana di jaraha. Ayeuna cukang irung diliwatan. Padahal nu boga jasa gede di antarana nu cara raket baget. Baik. Yang pertama karena tahu orang-orang yang memusuhi Islam ternyata yang sulit ditaklukkan adalah orang-orang yang mencapai tingkat waliullah atau pengikut para wali. Ada apa gerangan di kalangan para wali? Ada ihsan. Ihsan itu bahasa hadisnya. Yang diterjemahkan ihsan adalah anta'budallah, kamu ibadah kepada Allah seakan-akan kamu melihat Allah. Kalau kamu tidak mampu seakan-akan melihat Allah, maka ketahuilah bahwa Allah sangat melihat kamu. Itulah ihsan. Gara-gara ada ini dituangkan dalam ilmu apa? Tasawuf. Dipraktekkan dengan torekat. Tasawuf tanpa torekat, resep tidak masak. Torekat tanpa ilmu, masak tidak pakai resep. Jadi tasawufnya pahami, torekatnya amalkan. Jujung kiran 7 pasiran ngago goreng ajengan jejen. Bisa jadi Kiai Sukabumi ngago goreng saya, Kiai Jawa Barat mengakui. Kiai Jawa Barat tidak mengakui saya, nasional mengakui. Kadang-kadang orang Sukabumi menganilai saya anak subjektif atau objektif. Kecampuran ku dengki, dengdem dan lain-lain sieun kaelehkeun. Jadi batur teh wah bener nah. Da geus ijit wah bener nah batur teh. Cara nyang harapan budak ogo. Kita gendong anak, anaknya anak manja, anak ogo, non ogo teh. Kolokan. Coba. Pangkuku orang mau apa pengen makan. Iya ini makan. Nggak pakai daging. Iya ini daging. Sendoknya nggak mau itu. Ini sendoknya enak ya. Pengen naik mobil makanya. Tisuk tikaburit tungtungan nyatu tadaikeun tulus. Dari pagi sampai sore akhirnya makan tidak jadi si anak karena banyak syarat gitu. Yang harapan jelema dengki mah kitu tah. Tadaikeun alus urang teh. Jadi abdi teh kieu pangarsa teh abdi teh nyieun pasantren kieu memang alus tapi jangan jejin teh salahna teh eta pasantrenna tiris. Duh, soal tiris jadi persoalan. Kieu pangarsa abdi sering ka Singapura, hayang tiris teh mahal. Kudu masang AC, di abdi mah AC-na teh kudu dipaehan. Memang bener sih. Tapi tungtungna ku aing teh diwaro sangeuk aing ngawangkong jeung siat. Jadi tepak ka urang gede. Antara maneh moyok bae ka urang jadi urang hayang moyok maneh deh Pak. Sok aya loba silih poyok mah aing marukan teu ahli ya. Teu kudu masantren heula moyok batur. Motor Honda bagus. Banyak yang seneng. Yamaha banyak peminat. Vespa juga ada yang mau. Tapi kalau dengki, orang dengki terhadap pembuat motor, dawuh bener nah. Nih Pak, nih motor hebat nih, Vario. Oh iya, tapi genyotan kurang. Salah deh Pak. Asongkeun Yamaha
tak tong dua tak merah ganeng genyotan hebat tapi tenaga lemah, dipakai ke puncak capek ngoper. Salah itu tak gitu jelema dengki. Kada bisi mana jadi jelema kitu. Maksud anak teh pan urang teh geus lancar teh bidang kitu. Hese ngahargaan batur teh hayang mebeutkeun ka batur. Terutama di kalangan ustad ya, ulama pada ulama teh telanganana gitu. Akan bae dapan ieu ketua umum majelis ulama ngomong. Sadua jeung kapten pepetahan pasukan. Ya, tapus kudu nunganana ieu. Wah teu kapake ya mah ge kudu Vespa diasupkeun ka si eta mah. Pake Vespa. Tah Pak Itali yang paling Jepang Eropa hebat luar biasa. Iya memang tenaga gede, super spring PSPX luar biasa, tapi sayang ban leutik. Dipakai ke Tegal Buleud darah rese ya baheula Tegal Buleud baheula ieu mah Tegal Buleud geus jadi kota. Salah deui wae ayeuna susah ngasongkeunana kana kitu. Mending tanya dupi bapak tiasa ngadamel naon siap wae kudu tekuk sugana. Tarodaan teh na cangkang jeruk paling cumur. Ngerti Bu? Ya ada penterjemah translate. Orang kalau sudah dengki orang lain nggak ada benernya. Karena itu kalau jadi orang jangan ingin disebut benar oleh semua. Capek Pak. Saya ketua penegakan syariat Islam. Semua dari dulu ingin menegakkan syariat Islam. Lalu saya pimpin pergerakan. Loba anu izin keke. Jadi kieu pajejen teh memang lebah di jalan mah bener tapi tungtuna cek orang kieu atunya ari saya jadi supir salah wae mah ieu kunci kontak mangaku salira teu becus deh ku batur ulah ku sorangan teu bisa kade jadi jelema kitu la ilaha illallah babad teu penyakit tuh anta budallah ka anaka taruh. Yang pertama kenapa ihsan jadi lepas dari umat Islam dunia termasuk umat Islam Indonesia Jawa Barat Sukabumi karena memang orang yang memusuhi Islam sejak dulu paham betul kalau orang berpegang pada ihsan nanti kualitas ibadahnya bagus dekat dengan Allah luar biasa dia hidupnya akan barokah sulit untuk dilumpuhkan. Kalau mereka miskin mudah dilumpuhkan, kalau mereka berkah sulit dilumpuhkan. Kalau orang sudah kuat iman berani mati. Kalau orang lemah iman tidak berani mati, berani hidup. Peduli teuing ngagadekeun iman ge, nu penting hirup Pak. Penyakit seperti itu. Karena itu ihsan dipisahkan. Yang kedua, cing nyaho ya, aduh ya. Hayang ngadengkeun batur ngomong kieu saya. Genah kadengen. Yang kedua, penyebab ihsan dilepaskan dari umat Islam adalah karena kalau melihat kalimat definisi ihsan anta budallah ka annaka tarah lam takun tarah ngawang-ngawang. Naon cenah? Coba saya tanya. Apakah rukun agama yang ketiga adalah ihsan? Apa ihsan itu? Tanya. Ya umat Islam anyar kene geus lila. Ditanya ihsan bebelak-bekan kene. Padahal itu rukun agama. Ku bahasa Indonesia atau bahasa Sunda silahkan. Apa naon ari ihsan? Apa ihsan? Tuh tanya. Mun hek teu ulin kana grog, nu nanya nu kieu. Dipuji maneh teh jadi para wargi. Alhamdulillah para wargi majeng luar biasa. Saliwat mah meuli siga soleh jelema kitu padahal ngamogokeun batur. Mending kieu sugan bener kieu. So atuh bismillahirrahmanirrahim. Ihsan adalah beribadah kepada Allah
dengan keyakinan seakan-akan kita melihat Allah. Ihsan adalah beribadah kepada Allah dengan keyakinan. Saya masih pakai kalimat seakan-akan karena di sini ada kalimat ka'annaka. Itu kehebatan kontrol komunikasi Rasulullah. Sebenarnya Rasulullah andai tidak pakai ka pun waktu itu tidak masalah. Anta'budallaha annaka tarah, anta'budallaha bi annaka tarah. Ngadanguan enak Kangjeng Rasul si jejen ngritik ka aing. Ngadanguan da teu pupus henteu. Beliau hanya pindah alam aja. Saya termasuk orang yang insya Allah memahami tentang ruh. Kenapa saya setiap tahun umroh gini pakai merek sigarek bisnis umroh. Setelah saya bolak-balik tiap tahun banyak yang pengen ikut. Matak disadiakeun deh kalau bulan Mulud jeung anak. Lamun bulan Saban jeung salah satu anak Haji Ang, Haji Nurdin saha we nu berangkat ka ditu. Silakan kalau mau ikut. Enggak ikut juga saya tetap berangkat. Da lain bisnis. Ada apa? Jangan jajan selalu umroh menghadap kepada Rasulullah. Prajurit kecil bodoh ini ingin melapor kepada Panglima Agung. Kadinya arahna ucuk. Matak hampura nusok ngilu umroh yang anak sok rada pusing. Naon sababna? Itu pembimbing tapi eueuh wae da anak nyempot di raudhah. Saya usahakan agar saya khatam Quran 30 juz, padahal di Madinah hanya 2 hari. Usahakan sholawat Ibrahim jangan kurang dari 1000 supaya tersambung pada Rasulullah. Yakini Rasulullah berdiri di satu pihak molotot tapi tersenyum. Kunaon make molotot Rasulullah ijid ka sia teh goreng gawe tapi geuning senyum eta sia mah butut-butut ge boga semangat cenah. Ente mah ya maka Rasulullah tangan hayu he marentah Rasul ya Rasulullah ya abdi kumaha atuh can riji we nu aya otakna teh rizqi lain perjuangan hahakan anu dilaporkeun ceuk Rasul ieu boga umat bener-bener kelas emwe jauh-jauh nu dilaporkeun ka aing hahakan cing pagawean euy laporkeun teh ka Rasul. Itu Anda jangan marah kawan-kawan para ikhwan kalau kemarin malam saya kumpulkan bersama jamaatut tabligh tong nyebut ajengan jejen kababawa aliran naon aliran sesat di Indonesia yang sudah diopombarkan Ahmadiyah LDII dalam proses iwalti eta mah 2 bukan aliran sesat Pak ya. Kelompok Wahabi sekalipun sulit disebut aliran sesat karena mereka punya dasar. Sulit dianggap sesat. Komo aja mah tabligh mah eta ahli sunnah wal jamaah. Mun taku ana ditalkin dikir kamari sabaraha ratus talkin dikir di masjid subuh kamari alhamdulillah. Sugan ngaramalkeun. Ngamalkeun maksudna lain ngaramalkeun meramal, ngamalkeun. Mudah-mudahan. Hese Pak. Hese ngarabu sakabeh golongan hese lamun urangna teu amanah teu dipercaya ku sakabeh golongan. Spektakuler itu belum pernah ada di Sukabumi. NU, MUI, tarekat, tabligh berkumpul semua. Geus entong nganilai anakku otak maneh heuh. Mending kieu ngomongna abdi mah bodoh ajengan mah kiai gitu heuh. Abdi bade ngiringan we kumaha ajengan kita. Lain jadi sayangnya ajengan sayang. Kada salah paham. Anta budallah ka annaka sabenerna mah anta budallah bi annaka makna dilebetna mah kitu engkau beribadah kepada Allah dengan keyakinan bahwa kamu itu melihat Allah. Coba balikan deui ngomong bieu tuh ani ngomong sieun jadi aliran sesat pokoknya sesatnya mana ya Rois yang ngomong dipilih melalui muktamar dibuka oleh presiden jadi ayah regulasian saya mah SK-an tak wani ngomong kieu ge di mana-mana di Malaysia di Singapura saya sampaikan begitu
engkau beribadah kepada Allah itu harus sampai kepada yakin bahwa engkau itu sebenarnya melihat Allah. Kalimat ka'ma ima kuda-kuda bisi disalahpahami ku jelema bodoh, maka Rasulullah makai ka seakan-akan, padahal mah lain seakan-akan, dan memang kudu nengok ke Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ru'yatillah. Bab dalam kitab Sirul Asrar menjelaskan tentang melihat Allah. Cing tarik ngomong melihat. Sekali lagi, sering ngomong begitu? Baru sekarang? Berani ngomong begitu? Salah atau benar? Tah, kena najar. Nah hati mau, aing pelalaur itu. Tapi dari titah nyebut bener. Anda sedang konflik, saya tahu di otak Anda. Saya biasanya karena beromane para dokter profesor gigiung nu kieu mah. Bismillahirrahmanirrahim. Melihat ada dua macam. Satu, melihat dengan mata kasat. Dua, melihat dengan mata batin. Oh gitu hek. Jadi kalau bicara melihat Allah, melihat dengan mata tuh ini milaan maneh menyebut kasat. Kalau mata kasat iya dah, kalau mata batin iya. Jadi yang disebutkan ru'yatullah itu melihat dengan mata batin. Dikumalah mana disebut aliranana. Justru orang yang tidak bisa mampu melihat Allah dengan mata batin, dia orang tersesat. Waladhdallin, dolin itu orang-orang tersesat, orang antara lain tidak mampu batinnya melihat Allah. Siap? Wah kata tuh, angapen tuh. Naon katempu? Selampe yuk. Aya nu ngangkatkeun hana eueuh. Saha? Yang terlihat dengan mata kasat? Yang terlihat dengan mata batin? Ngaranna sia neuleuh aing. Katanya apa jajan? Kumata mana? Kumata batin. Nanu katanya kumata kasat mah? Nu kitu ngaranna neuleuh si uwa. Yang disebutkan melihat Tuhan itu begitu, yang nampak buatannya. Mana diri mana sorangan tong wakakan nu sejet. Heueuh nya aing teh tadina ya. Begitu saya nanya foto 60 tahun 58 tahun yang lalu saya masih bayi. Enak aing geus aki-aki. Bareto aing eueuh huntuan, ini sakurangan deui huntuna. Jadi saya itu tadinya tidak ada ya. Iya. Sebelum lahir tidak ada, setelah lahir baru ada, dan nanti akan mati. Jadi saya ini berubah ya. Siapa yang memainkannya ya? Aya dalangna tuh mata nenyo wayang, mata hate nenyo dalang, mata nenyo wayang, mata hate ari mata hate. Asep Sunandar nyumput tuh tukangan gebog nyarek kemana wayak adalah cuk betarana rada satah ini rek ngajuru lantaran biasa lagi Gatot Kaca nu kitu mah, jadi disebutnya Gatot, padahal dalang nu kitu mah. Mata nenyo mata hate gitu kana kata roh teh
Tangkal cau timimiti ayat dunia ayat tanggal cau eta tadinya ada tidak ada sekarang jadi pasti ada yang mengadakan. Tadinya besar kecil sekarang tadinya berbuah belum sekarang siapakah yang mengeluarkan buah? Mata nenyo cau mata hati nenyo Allah. Kita ajengan jajan make wani apaan saya nu penanggung jawab marifat sa Indonesia iya jelema mana lain beda saya ngajedog di nagrog dia ngap malim nagrog enggak mentak gubernur Pangdam sararea dijaga betul temenang leungit sebab aset nasional ditambah lagi dengan dipilih sebagai ketua Syuriah Syuro Ulama Nusantara, jadi saya aset Asia Tenggara. Dengan adanya saya diangkat sebagai anggota asosiasi Sufi, maka saya menjadi aset dunia. Terserah mana, percaya apa terus paduli teuing. Munya mana kudu dibawa maku saya ke Hotel Borobudur, lamun aya pertemuan internasional, ayo ngiring jeung uak di mana nganongkeunana mana? Sakamar saputing 800.000 ditunda di luar dicocoreungit mana nggak lah menang bejawe atuh tegenahnya ngomong jeung anak mah sekaligus ngadidik wawasan itu Sukabumi teh pati ngertieun kikituan resepna gulak-gulak di Sukabumi jago kanang ngaranna matak silih dagor aja jeung babaturanna teh da targetna lain umat dibawa maju manehna yang jadi pangjebrogna aing paham penyakit Jawa Barat. Tak anak kunaon atrok-atrok anak keluar negeri cius ke India cius ke mana cius ke Eropa cius ke mana-mana mun otak urangna otak butak Sukabumi silih jengkangkeun jeung babaturan baik anta budallah ka anaka panonenyo cau mata hate da teu murtad ngomong kitu mah cok tanyakeun kana mata hate euy Allah siga naon kumaha cek hate sigana naon dalai sakamislihi sayun teu bisa disaruakeun tapi lamun maneh nanyo cau kalbu maneh teu tembus ka Allah ngaranna maneh lolong mata hate fahiyala ta'mal absor walakin ta'mal qulubul lati fis sudur dia tidak buta matanya tapi buta mata hatinya. Tong make kana cau jara rauh teuing ieu we beton nu deukeut aya teh beton panonenyo beton mata hate dari Allah bisa ihsan tah entah ayeuna naik maneh jadi muhsin ku saya bieu diolah we 5 menit krak naik maneh tina tadina buta hate jadi caang na teh hek cing mineng gra entong aya di bolototan teh mah ningali liwat ka sawah nempo naon nempo pare Allah itu Allah maneh ditembok kudu teu ngarti ge tunya ngaji kana grog menjadi kitu mah tak oge padahal ana mah teu nitah kitu ngan maneh overacting biasa we biasa bari liwat ka sawah kareret panaon cek hate Allahu Allah Allahu Allah pan geus dibere dikir hopina tadi da lain dikir hopi sakadar babacaan di jero lain kontakkeun mantak dina riadoh aya hu tina la ilaha illallah ngeser kana Allahu di jero hate ngeser kana hu mun salira ngiru riadoh teu keur naon di kamar eta mah seberapa puluh ribu teh hu tuh batur mah renges maneh incan ameng ka dia tuh cuk tong beak wae dipake bisnis waktu teh jadi aja ngan bisnis teh hoyong abi teh ku mergi moong ha komo nu paling prihatin mah urang mana menikah dia urang dia arareueuh haneuteun cenah aya jeung jejen teh aduh aing anu keur dipake alat penghangat
mudah-mudahan wacana cing sering tak kegiatan gitu teh eta resep abdi icalan cenah. Ari sia kalakah ngala untung tina kituna lain ngilu ngamalkeunana. Siap sinar barokah? Siap Idul Adha bersama engke? Tong misahkeun diri. Mualim-mualim daerah dia misahkeun diri jelema teu resep kana persatuan eta. Pas cenah uwana ge rek eueuh. Di lain pihak dua-duana kaulaan sapantesna. Saya dikirim surat dari bupati, mohon tidak mewakilkan kiai karena tim kabupaten dibagi 3 di Pelabuhan Ratu, di Cibadak dan di Sukabumi. Untuk Pelabuhan Ratu imamna Imam Masjid Agung, untuk di Cibadak imamna Kiai Haji Mustafa Kamal, untuk tim ketiga di wilayah Sukabumi imamna Kiai Jejen, dan tidak mewakilkan. Aduh dunungan deh. Hagan ae ku saha we ke imamna ti reuma atuh khatibna ti bobakan situ. Kang Haji Ang nu ngarahkeunana. Aduh abdi kedah kumaha khutbah. Naon hese teh khutbah. Khutbah lebaran takbir. Bisa takbir teu? Caheg. 8 kali. Geus bisa we lah. Kecuali mun teu bisa ku aing di pepatahan ya. Muji ka Allah. Geus sakitu geus tong panjang teuing alhamdulillah kitu. Teu alhamdulillahilladzi eta mah hilladzi ditamahan. Mantak di dieu mah khutbah di nagrok mah prasmanan. Tukang kuli ngaduk bisa jadi khotib di dieu mah. Ajangan jajan cicing di tukang. Dulu itu ajangan kalau kecicing di tukang rek jadi naon, rek jadi bebegi wirid aing. Khutbah mah teu make wibawa dihareup, tapi jadi penjaga wirid mah di tukang. Barang jelema rek ini cek urang, "Diuk!" Paingan ajangan nu di tukang khotib mah saha we lah barang babadi. Ngajagaan jelema nu hese. Jagaan kumaha diuk cek batur. Oh, tungul sia. Da maneh mah eueuh bawaan man. Hei kiai, parebut wae khutbah maneh teh. Parebut mah jagaan jelema supaya teu bararijil. Jumahan 10 jajar ilah-ilas tu tinggal 3. Diganti ulas ilas cungalik tinggal imam dama mumah geus baralik ka imahna masing-masing mudag-mudag ngawadangna komo lamun galak pamajikanan geus dasar mubalik euy ngomong kemana ya tuh. La ilaha illallah. Naik kana Allah. Ya, siap babakan situ. Mana ada dadang? Ta jangan dadang ta. Rek ada langsung rek nu sejen dan babakan situ boga 10 mah ustad bro. Muji ka Allah, alhamdulillah. Tuluy rukun kedua naon? Shalawat. Nu ponok Allahumma sholli ala Muhammad itu bagi sayidina mah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, coba ngomong. 2 tarukun sah. Katilu ditahwa, takwa. Ayuhan nas ittaqullah. Yo. Tuluy maca Quran sayat bismillahirrahmanirrahim. Wal asri. Diuk. Ayo wal asri sayatnya. Eta ajengan jejen mun aing jadi wahabi moal teh jadi setan wahabi aing naon sababna atupan rek teu beuki kana sunat tong make sunat salat teh nya ya bisi rek isa mah kararagok jadi wahabi teh sia mah mun dewek jadi wahabi masyaallah imut ku aing teh tingali maneh bisi hayang nenyo salat teh make sunat. Allahu Akbar. Usoli eueuh naon ngangkat kokot entok. Dengekeun sia mah kagok edan teh. Dan meusan mereka edan nyan. Tak kaing teh bani nyang hareup ge ha. Kade seueur palalaus cuci. Bismillahirrahmanirrahim. Teu make bismillah ge sah wae, tong ditarikeun sah wae.
daya madhab saja untuk ke bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tong make amin, amin mah sunat. Surat sunat tong make heuh. Ruku sakadarna we tuh. Sah. Kieu mah sunat. Mun wajib sakadar, kira-kira leungeun nepi kana ieu tong dicekelkeun ngagamel gitu. Suri sia mahal, suri mahal itu. Mun kudu mayar sabaraha karcisna. Karcisna maneh we daek ka dieu ongkos ku sorangan. Oh. Ya Allah liman hamidah. Sakieu we cukup tuh. Asal kira-kira leungeun teu nepi kana tuur, geus jadi deui nangtung tuh. Ya Allah. Tong make sami Allah da sunat heuh. Tong make subhanallah yang azim da sunat ieu tuh. Tong make Allahu akbar sunat itu mah. Waladdallin. Sujud duh euy mutakeun sujudna kalangan ku botol. Ya. Lamun sujud asal sah tong leungeut tong ramo 5 curug we wungkul. Cengkat setik sarakaat beres tah bersih dari sunat wajibnya hungkul ini mah dipicenan teh sawareh ka mana eta resepna semua da pangersa ketua Persis nasional sobat saya Profesor Rahman Kang Oman pepanggih dia nyaho lemurna sama di kawali di ditu nyaho sejarahna nyaho bapana tukang geus tong diomongkeun. Heuh aing mari maneh wirid entong assalamualaikum ke kudu wakliok tuh assalamualaikum geus sakitu hiji we dan nu kadua mah sunat teh tong usap beungeut ieu mah usap beungeut nah henteu assalamualaikum dipegawe kagok miceunnan sunat teh mah lain kabeh sawareh pan tukang patul muin saya incu ayah banjar dina ilmu mah murid ajengan Rahman geus mata nenyo makhluk mata hate atau panon nenyo makhluk panon hate cacing tarik kamu tuh bangun sieun eta teh naon jelemana naon musim nempo temok ieu temok langsung jadi ti langit maruragan kieu dijieun pakai pasir di mana adanya tanah dari apa Nur Muhammad kabeh ke Nur Muhammad jelema nu anti Nur Muhammad mah kaum naon eta disebutna kaum sekuler itu jelema akidah nu bener mah iman kana Nur Muhammad najan make dalil beberebetan biak 20 ge ayatna kekeh dipaksakeun aing nyaho titah Inggris nu kudu eceskeun mah saya mah nyaho pabrikna namun aya jelema anti kana Nur Muhammad murid Inggris nyaho diperalat ku Yahudi teh jujungkiran 7 pasiran kemana ge saya mah apal halawatanana apal pabrikna lamun cara batok pisang mah apal lamun cara bebegig mah apal batok pisangna bebegig jeung di sawah. Kenapa orang-orangan jadi begitu di papai teh aya naon aya batok nisang aya rapia ti ditu cepluk lamun di Indonesia anu kitu sama nyaho ti Inggris nyaho coba teh mongkeun euy syaihuna Inggris teh aya mah bilih teh can uninga sama nyaho jeung gegedug palona otakna sama nyaho beledak-beleduk bangsa kitu ka Indonesia di ditu teh dikendalikeun teh dalangna teh Inggris hege teu kapanggih mah teangan ucu oh ini dari Nur Muhammad di mana ti dituna Nur Jamalillah ti Gusti panone nyotemok panaon hate panemus ka ditu kan nyieunna
Pakai besi. Marura ganti langit langsung. Jadi besi dari apa? Dari pasir besi. Pasir besi dari tanah, tanah dari Nur Muhammad, dari anti Nur Muhammad sama dengan memutuskan makhluk dari Allah ente. Da saluranana eta. Jadi diperkirakan ke orang-orang anti akidah Ahlussunnah wal Jamaah Allah teh menciptakeun teh kos eta kos jin dan jun. Menciptakan bumi ke ting, jadi bumi gitu. Iraha Allah tang tang ting ting. Ente mah katipu hirup teh. Make besi itu. Besi dari pasir, besi dari tanah, dari Nur Muhammad, dari maka nenjo eta cekol bu Allah Allah ulah kieu ngomongna ieu teh Allah parawargi. Nah itu bisa diindikator aliran sesat Anda. Tong diomongkeun ku ieu tong porno gitu. Geus ku kalbu we ku kalbu. Lamun teu boga dikir kalbu rek kumaha? Tah sayhuna teh eta. The seven pillar of wisdom. The triumph, 7 strategi untuk meruntuhkan Islam. Musonibna ta ieu supaya ku orang Arab dianggap babaturan make bajuna kitu. Jago eta, jago naon teh? Jago ilmu film teh naon? Jago teater, jago ilmu teater. Dia bisa menyesuaikan. Orang Arab sukanya begitu ya, dia begitu. Duh, puguh we atuh make kopiah kieu mah. Syekhuna mentak disebut lagi Lauren Al-Arabi. Saudara, saya terbang dari Jeddah ke Turki ke Istanbul 5 jam. Tapi di atas pesawat saya menangis. Kunaon pajejen kalakah leleh. Mending bunga bisa ngapung di Jeddah ke Turki. Saya menangis karena saya tahu di bawah saya dulunya ada rel kereta dari pusat kerajaan Islam dunia di Turki. Kalau mau haji ke Makkah ke Madinah pakai kereta. Kenapa sekarang keretanya itu hilang? Karena relnya dibongkar oleh orang ini, sehingga perjalanan komunikasi kereta api mati. Maka kalau tidak punya uang banyak, orang Turki tidak bisa naik haji, tidak bisa berangkat umroh ke tanah suci. Sewaktu ada kereta biaya murah, kita gedug data tangkurak syah. Cuma ini tangkurak si anu bodoh aing nu pinter buktina si eleh. Cing nyaho nu kieu na ajengan jajana apaleun kanu kitu na mun nenyo bletak. Nak buah anu teh jelema. Apal saya mah. Atos tepang bilih jadi bade putra buahna. Inilah yang ngutak-atik, inilah yang mempleset sehingga Saudi menjadi boneka Inggris. Apa yang dicari? Minyak. Orang Saudi itu bisa ngalam minyak, nggak saya beli minyakna. Kalau mereka make, beli di mana-mana. Atahna di Arab, kayak geus asak dibeli di kumanya 2 kali untung. Cara Indonesia we ayeuna. Segala rupa. Ente mah bab ekonomi. Ya sudah. Dulur-dulur rahimakumullah. Kita masuk kepada naon deui sok atuh ucuk. Ngarang acuk teu. Makhluk ya. Panonenyo mata hate. Kumaha nyamungkeun ieu baju ka Allah euy kumaha carana? Ieu baju tina kain tina dari kapas asalnya dari pohon tumbuhnya di tanah dari Nur Muhammad dari Nur Jamalillah. Allah eta teh naon ucu bisa coba ina tong ditungtun ku si Uwa maraneh ngomong hek nenyo naon atuh ucu hayo bager gelis hayo ieu ngaji mahal ieu ngaji nu ngarobah cara berpikir kaca. Oke, silakan yuk sama-sama eta teh kaca tadi natina tuker naon aya pabrik nah kaca geus bari rijil kaca kos jengkol mah. Bahan kaca dari apa?
iya dari bahan kaca, dari tanah. Di alana tina lain tina ulen, lain tina sampel, bahan kaca dari hayat tuh mana tong dituntun wae ku aing taneuh tina ngomongna goreng anu urang adukeun awe jeung lalaki kuing heuh sok ngomong ibu-ibu eta teh kaca tina panonenyo mata hate bisa ihsan teh ihsan muhsin maneh makrifat mana jelemana teu katempo kudu ngacung hayang nenyo jelema nu geus bisa ihsan teh euy teu teh nyaho lamat itu teu confident ngaranna teu yakin ti beberege saya ngomong ngamekeun otak ente teh can berhasil sebab ente didempet teuing ku pendapat lama ente ingin nyaho aduh susah ngomong jeung maneh aya cowok heuy du jeung cowok ngomong jeung maneh ya ilah kertas teh ngomong sararea eta teh tisu tina kayu tadinya kayu jadi taneuh tina panon nenyo tisu panon hate Allahu Allah Allahu Allah la ilaha illallah Allahu Allah la ilaha illallah jadi atuh nenyo tisu teh jadi makrifat nembus ka Gusti Allah ihsan jelema teu masantren teu naon teu kungsi ngaji lolobana ku ajengan jajan dibawa kana ihsan malam ieu boro-boro nu teu masantren nu masantren ge puluh-puluh tahun loba nu teu ngarti teh kaget kudu eceskeun mah ucu teu wani ngomong kitu pan sieun ti soledat sieun dianggap aliran sesat nu nganileuna teu nyahoeun puguh manehna nu keur tersesat urang teh kurang gitu pernah doraka jujur aya leungeun katahu aya ramuan kungsi dipake nyabak bujur lain pamajikan maneh tak gitu dan nu disalorban ge karungsi kenapa kamu berani menjamah pantat wanita yang bukan istrimu? Karena Allahnya di atas sana. Kang kunaon make wani? Keuneuda Allah na ge jauh. Tapi kalau kita punya kesadaran ieu teh awewe tina cimani tina kadaharan tina taneuh tina Nur Muhammad ti Gusti Allah cek awewe kunaon teh cios ihsan nu nyaho hukum haram ge hukum-hukum dina hulu urang Arab ulin ka Hawaii ka ditu tasbih di belah kenca sakatu hulu ngorombel awewe Allah subhanallah daing mah nyaho bukaina internet begitu mah bukan internet pan foto internasional terus-terusan nyorot bray itu teh jubah nganguyuk badak Allahu Akbar coba maneh nempo main bola di Arab nu marake gamis marake jubah marake udeng teh emprak nonton bola kama annakum ta'lamuna anna Muhammadan fil bara wa anna Ahmadan fil bara fa bi tariqati malah make kalimat torekat main bola nage orang mengatakan luar biasa di Arab ya waktu main bola ngaji terus da reporterna ngomongna make bahasa naon
Saya tahu itu mah budaya. Ya, hati-hati saudara. Maaf, saya bukan menghina. Sebatas yang saya tahu. Ka'annaka fa'ilam takun fa'innahu mun maneh teu boga kayakinan maneh nenyo Allah kumata hate maneh mun dipanjangan mun maneh teu papanggih jeung pembimbing nu wani ngabimbing yen maneh teh nenyo Allah seperti ulama biasa, dosen biasa, tetapi paling oge karena yakin Allah ningali. Nah cenah teh kelas emergency teh gawat darurat UGD mun mana hirup masih kena gula bentah dina eta mainna UGD unit gawat darurat tamah henteu teuing yakine Allah teh ningali unting di mana Allah na geus ya kita percepat saudara insyaallah talqin geus beres penjelasan geus beres tinggal asup kana bager kersaning nu maha kawasa sim kuring sareng Ayah Yusman tahu sabaraha teh ya basa kaki dulu teh dek mana Ustaz Ade ada waluran mana jalan mana beladinya ngacung dek katemboy ngacung cu budak lungguh dah santri ustad nyakal madrasah kunaon ku ajengan jajan dihormati teh nyaore ka dieu bulan ieu jeung kulawargana jeung indungna eta teh nangtung ka ditu arah batur nempuhun cicing lanan can titah diuk cicing ngawaro ka kolot budak lugu teu boga asongkeun nanaon di kampung di waluran kunaon ku sim kuring malam ieu diparengkeun ku Allah we kirim ka dieu bari manehanana kapungkur sim kuring carana Yusman ka ditu kurah koreh nu ditanyakeun maksud kuring hayang papanggih jeung ngaran jelema nu ngaran Abah Usup Yusuf dek Usup Abah teh Usup Yusuf tuh tos calik cuk kuring jeung Ayah Yusman kadinya barang datang kadinya bo datos pupus jarah ka makomna sugan aya kitab ditinggalan euy aya cenah ieu diinjemnya ku acing teh nya dipotokopi tuluy ya dipotokopi tos nu aslina pulangkeun deui ku kuring ka ditu adituna we ke satu saat bangun diperlukan etap kitab satu saat maka sabada guru agung pupus Hadrati Syekh Kiai Haji Ahmad Sohibul Wafat Tajulalipin pengarsa Abah pupus bagaimanapun sim kuring sebagai khodimnya sebagai pelayan beliau harus berpikir cukupkah ikhwan ini zikirnya hanya sebatas zikir ba'da sholat wungkul sebut saja lagu wajib gitu dikir wajibna dikir pokona hemat saya tidak cukup sebab ketika pungkur ge ti zaman Abah sepuh mula aya riyadhah teh latihan TKN Pondok Pesantren Suryalaya termasuk TKN yang dibijaksanakan. Istilah kalimat dibijaksanakan seperti halnya balung sapi. Balung sapi paha dan betisnya besar atau kecil? Bisakah diberikan kepada bayi? Bisa dengan cara ditepung di blender, dibubur jadi makanan bayi. Si bayi makan apa? Makan balung sapi. Itulah kebijaksanaan guru. Amalan yang begitu beratnya, Torikot ini amalan berat Pak, maka banyak orang yang mengatakan lain bagian orang macan waktu, karena mereka tahu kebanyakan bahwa Torikot itu berat. Maka guru agung pengersa Abah saking sayangnya kepada umat, beliau bertajdid, berijtihad, melakukan pembaharuan, ditepung sehingga amalan ini menjadi ringan. Orang sibuk pun, orang awam pun, orang bodoh pun bisa menjadi pengamal. Alhamdulillah.
Kita ini bayi tapi bisa makan balung sapi. Tuh. Tetapi hati-hati. Jangan terus-menerus makan bubur. Geus huntuan mah atuh balung naik rokok teh. Kitu pemikiran ajengan jajan kudu dieceskeun mah. Nah naonan teh ajengan make ngayakeun riadoh-riadoh segala rupa. Eta mah menang nipung ucu. Untuk istiqomah mengamalkan yang itu saja sulit. Kadang-kadang masih ada bolong-bolong, masih banyak orang walaupun sudah diringankan ingin diperingan lagi. Kalau selamanya tarekat di muka bumi hanya seperti itu, maka Islam tidak akan bangkit. Islam tidak akan. Bapak-bapak, ibu-ibu pernah melihat di TV bagaimana tragedi di Suriah, di Damaskus sekarang terjadi, dibom, tembak, pembantaian. Itu salah satu upaya untuk menghabisi umat Islam. Bapak melihat di televisi tentang Mesir, perebutan kekuasaan, tentang Tunisia, Libya, 21 negara wilayah Arab pusat Islam semua diobok-obok. Hakikatnya kersaning Allah tong lepas tidinya. Sejahat-jahat Yahudi tetap si Yahudi juga manusia, wayang-wayang yang dimainkan Allah. Maka umat Islam pun harus bangkit. Bangkitnya terserah. Ada yang dengan pemikiran, dengan keuangan bikin rumah sakit di Palestina. Kabupaten Sukabumi mohon maaf baru membantu sekitar 400 juta dari hasil infak 1000 dari masyarakat. Kabupaten Bapak ngeus canting teh nya. Jadi ajengan teh ulah nguyak ke salemur eta we ngurus. Pikirkan. Mungkinkah kalau begini kita membersihkan diri lalu kita memohon kepada Allah agar Allah menolong umat Islam yang sedang tertindas di muka bumi? Lalu doa kita dikabul oleh Allah, maka Allah memberikan pertolongan kepada negara-negara yang sedang tertindas. Mungkin? Bisa? Kusaha? Saha nu migawena? Urang mana? Mana jelema mana? Kadinya ajengan jajan. Makrifat bukan cuma untuk kenikmatan Anda dengan Tuhan sendiri. Makrifat itu kemanusiaan. Tolong menolong, ta'awun. Atau Gusti ari Gusti mau ngereunkeun tembakan bombardir kepada umat Islam, masih ada satu lagi Gusti caranya apa? Cenah asup Islam Yahudi nah. Ya. Bisa Allah? Yahdillahu li nurihi may. Ayeuna duanana henteu. Yahudi teu asup Islam, Islamna raja terus. Ai urang cicing we dia. Da tebih ieu ti abdi mah teh. Sanes urusan abdi pangersa. Saddam Hussein, terus yang lain kalau masih ada. Kita ahli sunnah wal jamaah Kang. Aya politik busuk di belakangnya. Bisa lanjut? Ya banyaklah. Kanggo contoh mah di dieu sabegreg tah. Bagaimana pembantaian di Palestina dan lain-lain. Banyak organisasi lain teriak dengan bendera Allahu Akbar, duruk naon bahan geninganan. Jangan salahkan mereka, caranya begitu gitu. Salira arek itu masih ada cara yang santun, antara lain munajat ka Gusti Allah. Kalimat la ilaha illallah yang kita amalkan selain untuk memperbaiki kalbu sendiri, maka perbesarlah dengan yang disebutkan muraqabah. Naon cenah? Kuat dibaca panjang lebar. Ieu na lila waktuna ieu geus peuting teuing ngan balageura jelema na tuh.